e-channel. Alah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salah gerdak. Cager. Alhamdulillah, sia urang ge sabulan jadi dia. Aduh, ya. Hah? Nges, ieu teh nu kalima episode ieu teh. Iya, onangan ya geus di mana-mana onangan manggung. Tos loba manguluk siap. Ngan pada ieu teh masih keneh karena prokesan siap cenah. Jadi tenang heula cenah ieu pokona event mah loba. Nya, aya launching produk siap. Oh, produk kapsul produk tenang aya. Jadi anu gonongeun naon tah kitu bere kapsul eta. Ya. Lain tukang kacapi si Nanang cager. Cenah burut. Ya bejaan burut. Burut mah ulah ka dokter. Laminating ka tukang fotokopi. Eta. Aduh, alhamdulillah tingalinya penonton di Bumina sewang-sewangan, parantos manco. Oge di studio teh urang teh aduh kehadiran tingali aya komandan dewek era euy. Pak Sony. Aduh, kalau ngaranna teh Pak Sony naon? Herwani. Eta Pak Sony Hewani. Herwani. Hah? Herwani. Eta Herwani. Wah, eta mah pokona mah tuh si ieu eta mah. Si Raja Gula eta mah. Si Raja Gula. Bos ieu, bos beas. Bos beas gemuk. Nya. Dicampurkeun teh gemuk jeung beas eta mah. Antak aing kieu we euy. Nuhun Pak Sony tos ngarojong ya. Terus si Ipin. Aslina datang 3D euy. Jadi wayang dewek teh ieu teh aya aslina. Aya jelema aslina. Nyata di Kabupaten Bandung itu sok dirantean euy. Ngidar wae si eta mah. Paribasa ngecek kosan cenah. Kitu eta mah pagaweanna teh. Aduh, alhamdulillah euy urang teh nya penak deui jeung Wali. Nya bilih anu meterang ieu nya aya program anyar ieu di channel. Nya eta Wali. Wayang naon? Linmas. Nah, eta wayang Linmas. Nya, wayang Linmas. Jadi urang teh selain ti hiburan, urang oge mudah-mudahan tiasa mere naon kitu tah. Ilmu Lain ilmu. Lah naon atuh program-program gitu, informasi lah. Eta ngainformasikeun. Lain biasa nu ngadurukan di dieu di aduh ieu teh. Meni keur pidato kieu euy meni heab kana beungeut. Meni cik urang mah ngadurukan teh aduh be ditu tuh di sisi deket imah nu goreng tuh beri itu tuh meh beak jeung imahna iya mah lain manguluk ningali komandan Cepot teh Cepot ke mana tadi teh darada batu tak kebiasaan si eta mah kitu euy lain urang teh tengah jenan ka komandannya ongko nitah cenah jangan kesiangan. Ari manehanana ongko nitah ka dieu geura cenah rek naon ngarencanakeun rapat naon cenah. Lain nu joget teh lain Mang Cepot ka kadalangna nu joget teh. Lain. Ayo, dewek sumpah deg-degan bisa euy. Nah, mah deg-degan kunaon pada can gajihan. Engos gajihan Pan mah. engos geus ditransfer. Atuh sia teh euy meni teh anggota dewek sing boga hormat ka dewek teh mah. Jika kamu baturan wae meni mah. Nah di pihormat oke anggar sok kalaka menjatuhkan diri sendiri Mang Cepot mah. Nah, di dinya teh lain kitu euy. Kan meni di dinya harita pendidikan harita
kumaha cara kasaluhureun, Oh, nya kumaha bener. cara kapimpinan. Oh, Cing nya. atuh bere hormat ka dewek teh. Siap. Hormat, gerak. Dah. Aduh. Ya, iya. Saya main hormat ya, Mak. Lain hormat eta mah serab euy. Serab, ya. Beda antara hormat jeung serab. Tah, teh leungeun dewek make sok tipalitek, Terus dibawa ke Citapen. Lain Hah? dewek tadi ngadenge, tadi Kumaha, ngadenge do kieu-kieu ge dewek teh cililentaheun dewek mah. Kumaha? Cenah aya komandan dewek oge euy. Saha? Pak Sony. Oh, aya. Pak Sony Herwani di geuningan. Cenah nitip duit ka maneh? Hah? Nitip duit ka maneh? Acan. Oh, acan. Acan ada tunggu nitip duit ka dewek ngonan. Kade bagi 2. Nya kayak lain da Pak Sony. Barudak lu di tukang motong di ieu. Tong. Lain Pak Sony mah kieu ka dewek mah euy. Lir ibarat nun mati di antara idgom bilaguna teh gini. Aduh, kumaha? Katingali tapi terang ngangap euy. Eta Eta Pak Sony teh. Bener. Lamun dipenta duit teh kitu dah. nya lamun ngobrol jeung urang, Kumaha. ngadak-ngadak ihpa manehana mah. Kumaha. Ngahieng. Aduh. Eta ngahieng ihpa mah kitu. Iya nya. Ngahieng manehana mah. Penting mah. Lieur. Anjeunna ayeuna geus ngilu ngarojong lah kitu. Ngawakilan Pak Kabid Ban. Bener, Ya. Pak Kabid Pak Prabowo nya. Oh. Alhamdulillah kieu euy dewek teh. Mani kan kamari ditelepon ku dewek. Ah. Nah, titah nun ayeuna panggih jeung dewek. Oh, di bel ada ngebel kemarin. Lain euy, bahasana ni jadul pisan nun ni. Di bel Terus kumaha ieu teh naon? Masalah eta euy. Ronda malam. Oh, da ngarona mah malam pasti. Berang-berang mah jarang. Harus saha berang mah. Soalna dewek boga program anyar euy kamari. Oh, rek nambahan di bangsat nggak cukup. Opat ge cukup hese ngudagna. Hese. Lain, kieu dewek teh euy. Kumaha? Kamari hampir dewek pasea jeung pamajikan euy. Nah, kumaha? Boga program anyar dewek teh. Program naon? Ngaran program teh kamari teh ayo selingkuh euy. Wais. Ayo selingkuh. Padahal Waduh. dewek teh eta singkatan selingkuh teh euy. Naon? Selamatkan lingkungan hidup maksudnya. Hebat. Euy. Lain Program halus programna ngan diksi na mata cilaka euy. Mantap cilaksa eta diksi na tah. matak dewek ayeuna mah ye program ngaronda moal make singkat-singkatan moal. Entong lah. Moal. Entong. Pokona kan ayeuna teh aduh bangsat mah habu pisan euy. Mabuk kumaha? Nya loba pisan ayeuna teh nu kabangsatan nu laporan ka dewek. Oh bener ketang eta kuring oge mangako. Heeh. Emang aku dia. Iya. Cek Cak aing ieu. Cek aing oge. Panon Ipin mah lamun hudang sare teh sok ieu. Cek aing oge. Siwer. Gitu. Sia nya nyakeun ka dewek, sieun salah Oh, gitu. kieu Mang Cepot. Kumaha. Oh, bangsat di urang aduh geus mulai ieu deui yo merajalela. Nya. Eta mah kuring ngukut ayam kan 3. Heeh. Pas di teang atau Mang Uluk oi ka ieu ka kandang. Jadi genep atuh. Aya kubager eta bangsat di dieu mah. Ditambahan ku bangsat. Ditamahan ku bangsat. Waduh, Eta buah-buah eta mah kudu nganuhunkeun ke mah euy. Kasar ka bangsat. Hah? Ka bangsat. Kahayam. Ai bangsat penting apa mun apa mau ditewak meureun. Lain. Ini ngaraya kesenian urang-urang teh. Aduh, lain. Dewek teh kan boga tangkal jeruk. Heeh. Wah, keur majuhna teh euy. Buahna teh. Ai pas isuk-isuk ditempo euy. Wah, pokona mah geus ku bangsat. Eueuh, Sawareh geus ku bangsat aya keneh sawareh mah euy. sawareh dia aya. Aya. Heeh. Wah, dewek teh euy. Keheul tah. Heeh. Tulisannya ku dewek teh. Ditulisan naon? Ditulisan dina kertas Oh. cek dewek teh sok sanajan dewek teh nempo maneh tah cek dewek teh nya. Tapi Allah mah nyaho saha maneh cek teh ditulis ku dewek teh euy tuna we dina eta Na tangga jeruk. jeruk Heeh. balik deui dewek ka imah Heeh. isuk-isuk teh euy isukna Isukna? dewek teh kadinya deui kana tanggal jeruk deui ngalongok Heeh. beak eta mah euy Jerukna beak. jerukna beak Heeh. malah jol aya tulisan Naon cenah?
sok sanajan cenah gitunya. Cenah sok sanajan Naon? Pak Haji mah teu nempo cenah. Saha nu maok tah gitunya. Nya. Nya Allah nyaho cenah. Nya. Tapi Allah mah moal comel cenah gitu. Aduh, aing teh ngelakuan eta lila tadi. Eta Selasa kitu hampir 2 jam setengah. Ayo. Mang Cepot. Di awet-awet dewek pan geus pos lah eta. Ku jarang manggung mah pohonya. Ya eta. Karena ilmu lamun geus teu dipake sok poho. Oh, benar. Ya eta. Pan bolom urang car pisan ya khatam lah. Khatam pisanan salah eta teh. Bener. Ai kulila teu dipake pan. Bener. Kuliah tadi dipake mah kuring oge wayang dijualan we pan nyesa 2. Gitu. Malah mah anu nga-email nah cenah wayang 5 wayang teh ngan 2 we teh. Sing teh ge urang ngumumkeun. Nya. Kadalang-dalang anu sohor. Nya. Pilih aya wayang nu teu kange. Mohon ditampi ku abdi. Abdi nampi sumbangan wayang. Mohon. Lain. Insyaallah dipaenkeun ku abdi mah rame insyaallah. Mun bisa mah euy. Tong jeung wayangna wungkul, ngunyum jeung gebogna. Nginjem tapak dara. Terus jeung eta tam non Nya. gamelan. Tah eta. Perangkat alat gamelan jeung mobil-mobilna mun bisa mah jeung sinen-sinena inyeum ku aing. Nya. Tukang dagang jeung copet ge urang inyeum. Diborong juga nu sanggup wae ya. Duh aing ningali pager dengdek deh ngepet. Engke urang ngomeanna. Ke urang ngomeannya. Urang kuduaan we da ieu teh pan lingkungan urang. Namun teh urang ku saha deui. Bener. Iya. Ieu teh rek aya rencana naon yang ngonang kuring ka dieu teh? Ieu teh dewek nya. Pang nuliskeun surat ku maneh. Maneh mah kan ahli ngetik. Bener. Maneh mah administrasi mah jago pisan dewek mah pan non baheula teh dewek program teh DOS kene harita mah. Alah, make disket. Aduh. Eta tahun sabaraha euy. Tah masih maneh kena mah disket. ayeuna kan administrasi mah ku maneh. Tulis eta undangan. Urang rapatkeun heula. Siap. Tentang ronda malam. Oh bener, urang tingkatkeun deui. Ya, tingkatkeun deui. Bener. Masyarakat tenang. Tapi aya masyarakat mah hadir. Aduh, Pening mah sungguy. Kalem. Kemah aya insyaallah. Soalna dina loba wayangna oge, pan can aya gebog. Heeh. Jeung pan dalangna ge hiji wayang hiji dalang. Etanya. Oke, siap lah pokoknya tenang ke ku Ipin untuk urusan itu sama Ipin nanti dibikin. Sama Ipin nanti di Nojol ikin nanti mah. Ingat ka Ikin Cungkring aing. Atunya dewek ieu rek ira. Nitip salam ka Mang Ako ka dieu. Mumpung keur sepi, urang ngadongeng. Nya. Siap. Resep atuh sok loba we dongengna Mang Ako mah bodor. Eta teh bodor Sunda eta teh. Siap atunya. Anak buah Septruna eta. Nya dewek ira nya. Sok. Siap lah. Alah. Leles nyanyi euy. Aing mah sok yang nyanyi mun keur sorangan teh da ningali tangkal kieu teh tah. Urang mah siga urang India sok hayang nyanyi. Oh beda gitu India jeung urang mah. Beda atuh Mako. Hari India kumaha India? Ya, India mah Mako. Lamun ningali tangkal teh jo sok langsung lompat teh cat nyanyi we ngaleung. Sok kumaha. Jo nyanyi we. Potong bebek. Jo gitu. Jo. Hari musik ke India ya teh. India kan lagu potong bebek gitu. Nah, nyanyi India mah geus loba artisnya nu harade. Lamun di urang kumaha potong bebek? Mun di urang mah ningali tangkal kai teh lompat cat kedeketan kana tangkal kai. Wer we ngompol. Gitu di urang mah. Saang kuali, nona minta dansa 4 kali. Sorong ke kiri, sorong ke kanan. Sorong ke kanan.
resep mengaku mah. Heeh. Tah, lain euy. Mending ngeplay resep. Dewek teh ditetek ka dieu euy ku komandan Cepot ya teh. Heeh. Cenah, tek aya rapat roda malam bener euy. Heeh, cenah kitu. Mata kuring tadi ka Mang Cepot oge borokeun. Tah, pan Iya. mah urang teh pasti serius men kerapat mah. Nya. Tah, meungpeung ayeuna komandan Iya. Cepot eueuh. Tah, ayeuna mah urang ieu we ayeuna mah. Urang naon? Hereuy, urang mah tong serius teuing lah. Heeh, Cik. urang mah naon teuing na da can gajihan tenang. Ya, tapi ti channel alhamdulillah geus urang mah. Geus nampi urang mah. Tinggal namahannya. Tinggal tipa Sony acan aing. Pak Bowo acan. Kona mati, wah komo Bapak Bupati. Cenah mah rek transfer eta mah. Nya, engke. Pada Dang Supriyata. Nya. Wah, Pokoknya bedaskeun lah. bedaskeun pokona mah. Sing berdasdak. Eta. Tah, cenah maneh Pin. Cita-cita maneh hayang jadi PNS. Nya, bener. PNS? Naon PNS? Di sawah geuning PNS-PNS-an. Oh, papanesan eta mah tuh. Kieu mah cek aing oge resep. Resep. Nyari beda jeung Cepot tadi cicingeun euy. Cepot mah Cik, dites ke dewek, dites. sok. Dites. Pertanyaan dia mah tentang disebut teh pengetahuan umum. Oh, pengetahuan. Pengetahuan umum. Siap. Bagaimana cara makhluk hidup berkembang biak dengan membelah diri? Membelah diri, yaitu dengan operasi sesar. Sok. Dibarulahnya. Bener. Aduh. Disebut teh operasi sesar. Bener, Sok aneh. maneh ka ditu ka rumah sakit eta non Hasan Sadari naon Hasan Sadikin. Tah eta. Ranca Sadikin di dinya euy. Ranca badak. Tah eta baheula mah ranca badaknya. Tah, ieu masih ilmu pengetahuan alam ya mah ya. Komo eta mah Iya, resep da urang hidup di alam. Tebu dan sagu adalah contoh tumbuhan yang menyimpan cadangan makanan. Tah. Sedangkan manusia menyimpan Pada kulkas. Bener, pemajikan aing ge kitu. Menyimpan cadangan makanan teh dina kulkas. Ya, bener teh. Aduh, bener oi. Bener tapi salah kumaha? Bener mah nya bener. Salah. Maneh teh pinter tapi nah hanya euy. Kieu-kieu wae hirup maneh teh. Lain pinter cerdas aing mah. Tah. Ye. Nu cerdas mah ya kecerdasan mah. Kudu juga calon jero euy. Nah kumaha? Penting dipiboga ku urang. Tapi teu perlu ditemong-temong kecerdasan. Bener. Anjir pinter bener filosofina jero. Siga nangan awewe nya. Nya. Tidak usah cantik, tidak usah menarik. Tapi yang penting jago di dapur, galak di kasur. Eta filosofi. bener. Juga urang. Neangan nu geulis mah gampang euy. Benar. Neangan anu serius gampang. Gampang. Neangan anu bager gampang. Nu neangan nu daekeun we hese teh. Bener. Jadi moto mah kudu siga wayang limas. Nyata harta tahta nayaga. Ya. Eta, jadi urang mah manunggal. Eta manunggal. Bedana awewe jeung lalaki teh. Nah kumaha? Awewe mah jiga sendal capit. Kumaha? Sebentar gitu nya sakedeung putus cenah pegat geuningan. Eta jiga awewe pisan. Terus sakedeung bau suku. Aya tah sedana bau suku. Tah mun lalaki mah jiga budak TK. Kumaha? Sakedeung ngajak ulin. Bener. Nya pasaninya. Ya. Bener. Aduh. Bener, waduh. Saya terek nanya naon deui ka Ipin. Nya. Aduh, maneh pinter ka jawab bae ku maneh mah euy. Ipin ya kamu pengker hayang sakola ya. Teu jalan pan maneh pin sakola teh. Teu kabiayaan lain sakola maneh. Aing mah teu jalan teh werodaan, sakolana. Mun make roda mah maju.
Nah, iya mah pengetahuan umum ya mah ya. Umum. Sok. Bagaimana cara mencegah anjing supaya tidak kencing ketika dibawa di mobil di jok belakang? Oh, kalau begitu kita pindahkan saja ke jok depan. Ya, betul tidak? Aduh. Benar. Jok, benar. Lalu di tukang mau ngompol, bisi ngompol. Nya. Yakin ke jok hareup. Insyaallah modal. Aduh, aing kejawab wae euy. Aduh. Duh, aing euy can kirim salam aing geura sok eta. Sok atuh. Ka my producer euy. Pak Rory. Nya. Sing sehatnya. Amin. Kameramen si ganteng kalem dan buluan. Hai, Inyo, ayo, sing sehat. Kare cepeng mah kamera we lah nyepeng nu lain. Terus aya tim kreatif, aya itu krunya. Nya, de magang. Heeh, eta aya pokona mah ngan kenalan Ipin. Tenang kedewe di belakang layar lah kenalannya. Nya. Sok gampangnya Ipin mah. Nya Ipin mah Akuan. Kamari ge. Nur namina. Aduh, aya teh Nur. Nur teh artina cahaya. Betul. Cahaya. Betul. Bapak orangnya ngaranna berarti Nurnya. Soalnya ngaranna na KTP Cahaya Muhyiddin. Berarti Nur berartinya. Iya. Hah? Aya Ardo. Heeh. Hah? Rajib. Rajib Singh euy eta. Ti India eta mah. Aya Rajib. Oh, resepnya tim kreatif di dia mah euy. Bener ngaranna ge kreatif aya Rajib. Aya Ardo. Aya Nur, wah komplit. Eta Ardo teh ngaran pondokna. Ai panjangna Ardolin. Panjang nama. Aduh. Gitu mako. Rek naros naon deui mako sok ngumpeng abdi nuju bager ya. Tayep tentang pengetahuan alam deui ya. Cik apal maneh, Pin, apa itu fungsi hati? Fungsi hati? Fungsi hati adalah tempat menemukan cinta dan kasih sayang. Bener. Nah, oke paribasa. Aduh. Bener ya hati keur nyeri hate cenah tah gini. Kuring aya hate kasih itu. Berarti eta fungsi hati teh eta euy. Eta. Cik, apa yang dimaksud dengan mamalia? Mamalia adalah seorang perempuan, yaitu ibunya si Lia. Mamalia, gitu. Ya, sok dia. Kalau ya iya tuh, anaknya si Lia pasti ibunya itu Mamalia. Nah, mengapa hewan menyusui disebut dengan mamalia? Aduh, aing resep nu menyusui teh euy. Naon, kumaha? Mengapa hewan menyusui disebut mamalia? Disebut mamalia. Karena papalia itu tidak punya susu. Ya, betul ya? Betul. Ay, kawan wae Pin euy. Eta mako. Pokona mah eta rencana eta geus lah tong loba ting heureuy euy. Tong rame ting aing bisi anu ngonang dina naon. Mun anu ngonang main rek pisah kumahaeun ieu urang. Nya. Wayang can boga. Gamelan acan aya. Nya nayaga ngan tiluan. Bingung. Pokona mah eta we lah. Tonton terus we. Acara wali wayang linmas tiap malam minggu jam 7:30 jeung malam Rebo jam 7:30. Tah eta jam 7:30 peuting kuduna manconya di channel. Nya. Nah, di channel Bandung. Pokona urang doakeun dulur-dulur urang nya anu nuju teu damang sing enggal didamangkeun sing sehat sabihara-sabihari deui. Amin. Nya anu teu gaduh artos nya sing sabar we. Sami abdi oge. Nya aya batur tenang. Mun sakitu nu kapihatur dina episode ayeuna. Mohon sanes teu sare panginten. Tah kitu hapunten kirang langkungna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angsa dikuali, nona minta dangsa 4 kali. Sorong ke kiri, sorong ke kanan, la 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 la.
iChannel.